Lumberjack Remix. Oi, Bron. Terus menang jan yeuh. Terus kurang mangkal we di dieu anu ngajak di dieu aja. Iya, si baru encan, isuk encan. Encan. Oh, encan, teu meunang. Atuh sugan bae jelema sapotong-sapotong nu ngojek. Potong. Sapol boboro sapotong, sa anu sabelah ge eueuh. Oh, Eh. Apa geus geuning lamun aya nu ngojek perbut bela urang hiji mah nya. Sweet lah, teu Oh, bisa kitu. sweet. Geus nya jadi sweet ya. Sweet, oh, tukang. Tapi data ieu nu ngojek eueuh juga acan lah. Geus tuh lah. Nang lah itu. Teu ngopi-ngopi acan. Aing aing 2000. 2000. Oh, itu beli kopi gedung. Geus ya. Kuari, kuari we, ngantuk yo. Geus tangguhan ya. Aing mau kopi lan. Sambil nangguan urang. Geuning lah warungnya di mana aing poho. Ini manggil di mana ke di mana warungnya? Oh, ya, aing meuli ieu lan yo. Meuli ieu lan, teh hideung. Nah, tangguhan motor aing si biru yo. Tuh, sepi amat ya, tukang kopi we jejatan. Wah, mangsa ya tukang ojek. Ojek. Di mana, Neng? Ke base camp KCF. Ke base camp KCF. Boleh. Ayo. Mumpung hiji ya tukang ojek yo. Ah, aing langsung we lah berangkat lah. Di mana eueuh? Ini kayak gereng Neng, gedeng ojek KCF. Aduh, datang sedikit si Kamra, pusing. Mana yuk, kemana? Rek ngojek tadi nama. Bisa kitu perjanjian. Oh, aing poho nya. Perjanjian. Sweet, yuk. Ah, menang bawahnya. Ya, oke. Oh. Ji, dua, tilu. Aduh. Menang. Geus tuh bawa tuh lah. Dek moal naik motor ieu, dek teu, naik motor ieu. Bae karena urang ngojek. Hah? Aduh, aing mah. Laris lah. Nah, deh, barang bagus sih mah lecet ya. Wah, tenang bae lah. Iki aing mah aing geus menang ojek. Tangguhan jadi dia. Ayo, aing nyeri ka KCF. KCF, KCF mana ya? Oke, Cat. Ayo, jalan Iya, aing mah tinggalkeun. Awas kuing sia, aing saingan jeung nyana. Benang-benang cewek nanya geulis, senok, dan bonok tuh. Pokokna mah geurina kieu we geus lah. Gagal. Ayo, nah kemana ya urang ya? Itu lah ke base camp KCF. Nggak salah tuh. Kasih Jono nyonter. Jono. Eh. Oh, anu boga tas sabelah teh lain. Nah. Oh, eta. Eh, jelema ada. Marutan, Bang. Oh, naon? Pang nanya. Naon? Base camp KCF di mana? Base camp naon? KCF. KCF. Heeh. Nu kamari aya di YouTube. Heeh, di mana eta? Eta mah deket di lembur urang mah. Di mana? Kampung Cayur. Nyaho teh Kampung Cayur? Dia lurus bae. Kayak nasi Padang gitu. Pokoknya mah patokan Kampung Cayur RT 02 RW 01 tanyakeun RT na RT Cadil. Tulang RT Cadil tulang. Tanyakeun bae, heuh emang ge dinya budak keur ieu keur nyieun film. Baragus kieu filmna. Heeh. Heuh geus ka ditu tuh. Oh, dinya aya perapatan belok kirinya. Oh, kiri tah. Ya cara ngomong nama keur neangan pemain bikang. Heuh, diajak syuting. Oh, bener bener, daek syuting tuh tukang pemulung pantes sih daek mah. Geus segera berangkat ka ditu. Itu eta masyaallah motorna keren aja dah. Oh, lo dress ieu mah geus kira lo bawa omong gerak ka ditu lah. Abang ngatur naon lah? Oh, Ayo, nah, duit assalamualaikum. teh nanya ka aing. Duit bae ieu duit. Duit bae duit aja dong. Mari, mari. Oh. Biasa tuh Mang banget. Ini di Cayur ya? Oh iya, Cayur di mana ya? Oh iya, Cayur. Ah, iya nyana ya pada Tahu, sakti. Ieu pelok belokan alin namun kesalin tadinya. Oh, Jurang maju ada deh ke hareup. belokan. Maju lah. Oh, bagus ayo. Jadi, nah, dia berarti nyampe tuh. Putaran bae. Itu lain budakna. Heeh, itu budak mah. Udah tuh turun. Mana? Aing balik yeuh. Ojek juga ditu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya anak. Di Nuk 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 nuk. Cana ieu non aya eta teh lowongan artis. Artis cewek. Oh, Pendaftaran YouTube dah nya. Ya, ieu ka bos bae ka bos urang ya. Bos Jono nya. Sutradarana. Bos Jono. Bos Jono. Loh, emang dek serius? Serius. Hah? Nah, serius. Ari dek keahlian dek emang naon? Dia tuh gitu. Urang mah ngin persyaratan kuari di dieu. Oh, persyaratan. Iya, anak buah urang. Anu ieu mah ngin persyaratan. Kurang setuju. Ya, kurang catat ya. Tah anak buah urang tah nyatat. Kurang bukan persyaratanna nya. Oh. Ada rusing ya, aduh. Untung aya dewek. Ini ngaranna saha emang? Caca Wulandari. Caca, salaman tuh Caca Wulan Dari. Dari mana? Ya bos ya. Nah, mana lah? Persyaratanna. Ya persyaratan ada lah tak baca. Dia tuh mah geus bisa lah. Coba baca naon? Kahiji cantik, kedua pinter, katilu bisa ngurut. Oh, kudu tama. Dia atuh rek bisa ngurut kumaha? Iya, saeutik-saeutik mah birakuna. Atuh bisa ngurut gitu doang. Atuh, uji mah coba tes doang mah. Tes, tes, Tes keahlian leungeun. Ngurut, Oh. ngurut ya. Oh, Atuh. buka heula atuh. Atuh, buka. Aduh, ide ngisin. Hei. Kira atuh. Oh. Atuh kieu. Aduh, letak atuh. Atuh kan lagi ngurut. Oh, kira atuh gas, gas, letak. gas, aduh. Aduh, ideng, ideng, ideng. Pelem tah mah. Pelem Ayo, buka kecil. isi. Dong. Oh, Tanda tangan tah. Tanda tangan, tanda tangan. Persetujuan. Persetujuan. Duh, ada-ada mah kacep makin maju bae yo. Coba tuh aing luan aing sarua nyari artis yo. Wah, samarkan kayaknya. Salam. Salam. Yo, ayo naon yuk. Sadi bae yuk tuh. Tuh, ada mah yo KCF kreator makin maju bae yo. Coba urang luan yo. Oh, aing luan. Urang bisa main film mah jadi preman ge, pemulung ge. Ada yang jadi anggota urang yo. Oh. Yuk ge aing ngarep daftar yuk. Yuk kayak daftar deui. Daftar deui Ieu syarat-syarat cowok kurang geus nya, Bos. Heeh. Syarat-syaratna. Ya, syarat-syarat urang mah yo. Hiji ieu mah bagai cowok ieu mah dewek kudu bisa macul. Soalna kunan urang boga plak cekong 3 hektar, dewek kudu ngagawean sorangan. Atuh ieu mah urutan urang, oh. Tes lah tuh, oh gitu. Bisa teh macul. Bisa, macul mah, macul macul mah. Bisa 3 hektar, Anak 3 hektar, 400 hektar ge bisa urang. Tah, persyaratan. Tanah. Ini macul, buuk koneng, bodoh. Je, pan. Pan dia teh bodoh. Eh, saja nah. Kok bisa apa bodoh-bodoh? Coba. Ieu kumaha, Bos? Coba dites. Tes bodoh tuh sia. Wan tambah wan. Wah, seni sapa. Nah, Oke. bodoh banget. Lucu, isuk jadi ka FC. Oh, main dor. Chicken nama. Ini harus tanda tangan bae intina tah. Tanda tangan. Persetujuan. KCF. KCF. Iya. Ah, Karena saha? Degul. Karena saha? Degul. Oh, degul. Tuh, wage degul. Keren. Degul. Berarti degul diterima. Ya, degul diterima. Ya. Lapo isuk mau pacul, macul tuh 3 hektar jago aing. Terima. Terima ya orang. Ya, diterima. Terima. Minggu isuk ka dia langsung syuting. Jam 1 lewat 33. Oke. Ah, siap siap siap. Oh. Waalaikumsalam. Angel amat. Nyana mau menang teh jangan teh tadi ya ngopi mau dua gentong can. Ah. Aing diajak puter-puter tah ku ieu ABG ABG teh ge. Oh. Aja sia geus meunang kan tadi kan. Mah teu meunang hiji acan, ngopi mau dua ember aing di dieu. Mana tapakna? Atuh sugan we telak kabeh gue ka dieu. Beda-beda sia mah. Ayo sia tadi di dieu. Oh, Tuh, barunya oh aing 40.000 alhamdulillah. Aing mah balik moal ngiriman moal ya asana cuma. Geus gangguan geudang amun aya ieu deui non orderan sia. Oh, ulah ini nya. Moal eta karunya ieu mah. Eh nyawa mah bikang udah dari gua tah. Oh, Nah, daftar aktris. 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 Oh, artis. Nya. Wih, boleh tah aing ulah kena ngojek bae. Ah, mendek sia daftar isukan. Daftarna ka saha? Mah, mah ojek, ojek. Sia pengen urang ojek sia. Mana tuh? Pengen daftar jeung artis bae yuk. Ayo. Mendek tah. Oh, ayo duit yo. Aing diajakan moal. Tah mendek nyana bae tah duaan tah ka ditu sugan sia aya milik diterima jadi aktris. Ayo tuh. Ayo. Oke sia ulah poho sama geus jadi aktris nya ka aing. Oh, moal. Awas ya. Kopi 2 gelas mah aya. Amat. Awas yang penting mah nikmat. Ya. Nah, ya, ya. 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 Apa nya? Di mana emang tempatna? Ya pan. Jadi dia lain Oh. Kanan terus kanan terus kiri tanyakeun di dinya. Oh. KCF nya KFC mentalah. KC KCF. Oh nya Oh, KCF. tadi anu gerak tanya kerja. Eh. Oh, gitu. Ayo, ayo. Nah, ada nya. Nah, jet no. Nah, tangan YouTube. Ya, lain. YouTube naon? Tuh orang aing jadi artis. Gimana nu tadi ngojek? Lah, bisa jadi artis. Jadi artis. Jadi artis ya naon. Geus asup. Diterima pulang. Terima. Emang sorangan yang naon? Urang aing jadi artis, nggak tuh penghasilan jasa, jadi ojek mah. Sedih amat. Amat. Orang mengalihkan sampingan bae nya. Sampingan mah tuh di lemari. Ulah sama aja ya bikin sakudu hati jadi artis. Iya tuh mah ledai urusan lah ngaco. Dulu rapat bae bos aing. Ini urusan bos. Jadi aing kudu kumaha penghasilan aing. Dari sorangan emang hayang asup. Heeh. Ya duaan ya. Di syaratan naon? Hiji ieu saya karena saya kunaon heula tuh. Boy. Boy ya. Odoy. Odoy, persyaratan gampang di urang mah. Syaratanna naon-naon? Di gampang deng mah bisa nyekel gancu tuh. Bisa urang. Ngalepokeun gancu. Bisa, insya Allah bisa. Oke. Ya. Gancu ya bener. Ya. Ih, 7 meter ngare gancu. Aja batur urang kumaha ye? Ya si Odoy. Ya. Gampang. Oh, aduh. Saya kan persyaratan gancu ngalepokeun gancu 7 meter. Ya, siap, Bos. Ya Doy, cewek Klin. Oh, aing jadi Selamat heula aing tuh. jadi artis aing kumaha carana yeuh. Yang jadi artis gampang. Bisa mana udah kasep ya kan orang ya. Kasuk mang. Oh, dia bisa naon jeung. Atuh urang bisa na ngojek mang wal poe. Oh, di urang mah gampang persyaratanna. Naon tah urang. Hiji ngaluhurkeun tangkal toge doang eta geus. Bapak irang geus tah urang ngluhurkeun tukang toge. Iya, tah kamari bae ge jadi asisten urang naon ngalepokeun bayam. Denge. Oh, satu yang Ngalepokeun bayam. Yeuh, 7 meter di bae pusing. Yang penting mah urang aya penghasilan bae yang ulah ulah ngojek mah leutik jasa aing jadi peningkatan. Atuh alhamdulillah bae dewek geus ngojek mah ih. Oh, pokoknya mah dewek ya bae minggu langsung di naon tah ngaranna? Interview mah. Aduh, di interview gitu. Oh, aingnya sutradara bodoh teuing. Langsung satunya. Oke. Bae minggu hareup. Bae minggu, minggu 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 deui. Nah, datang ka imah urang jam 1 lewat 3. Ayo kabel-kabel atuh aing perawan. Ih, Pokoknya ka aing. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Atuh geus nya. Ayo. Ayo, bawa minggu esuk, oke? Apa interview? Iya, base camp KCF. Tulang. Tulang. Oh, itu tulang tadi. Cut, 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 cut. Terima kasih atas 1.000 subscribernya. Jangan lupa dukung kami dengan cara subscribe, like, komen, dan share. Dan jangan lupa juga selalu support channel kami Di KCF Creator. Jangan lupa follow Instagram kita KCF_creator93. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.